Termasuk nanti bapak-bapak, ibu-ibu, kita tidak bisa mengandalkan mendidik anak berdasarkan kajian-kajian parenting dan seminar ilmiah. Sabab naon? Sabab engke aya budak soleh lain tina bukuna sakitu we. Makanya ada sebuah teori kata Imam ataupun kata Ibnu Qayyim, al-mal yastari kitabal akhlak wala yastari akhlak. Orang atau uang bisa membeli buku untuk mendidik anak, tapi ternyata anak itu Pak soleh lain ku buku. Lain ku buku. Jadi nanti ada hal-hal yang kita tidak tahu ini secara logika kita. Ieu teh kuduna teh budak teh bager da urang teh miluan seminar ka ditu ka dieu. Nepikeun ka ungah minggu seminar tara papanggih jeung budak. Nya, da minggu ieu aya minggu ieu budak teh ngahulang ari abdi anu ngadidikna. Naon ibu inget-inget budak teh geus kawin we. Karena apa? Karena tidak bisa seperti itu. Mengandalkan konsep ilmu itu ternyata, maaf ini Bapak Ibu, 70% akhlak karakter anak berubah sebetulnya bukan dari ilmu yang kita pelajari, tetapi dari mana? Dari logika ilahiyah. Sakapeung budakmu bapak urang teu diajar ilmuna, tapi orang tua dulu ternyata dia mendidik anak hebat. Budak baheula 18, 15 saroleh we. Nya, saroleh. Padahal kapungkur aya seminar. Teu aya bade seminar saha da dungeusina ge teu ayaan atuh. Dulu ada juga ustadz-ustadz yang menerangkan tentang pendidikan anak, tidak terlalu banyak, tapi kenapa begitu ibu melahirkan, bapak melahirkan, kemudian punya anak, dari dulu tidak ada masalah. Mata budak nate balalager saroleh, padahal teu acan aya pendidikan, tidak ada ilmu parenting. Sekarang ada yang terbaru namanya neuropsikologi. Bagaimana mendidik anak dalam pendekatan psikologi atau otak manusia. Itu kan sudah baru lagi. Kapungkur di mana Pak neangan ilmu nu kitu. Nah, bagaimana memahaminya? Ada dua. Ini saya sampaikan dulu di awal. Yang pertama ada irodah, yang kedua ada inayah. Ini dua ini logika ilahiyah. Bapak-bapak, ibu-ibu tidak bisa memaksa orang datang ke suatu tempat kalau Allah belum izinkan orang itu untuk berada di tempat itu. Saya sering dengar begini, paksakeun werek ngaji mah moal bisa. Naon sababna? Da kudu aya inayah jeung irodah ti Allah. Da kudu aya irodah jeung inayah ti Allah. Sabab naon? Da teu ngajamin anu hadir di dieu teh ieu teh jalmi-jalmi anu da deukeut jeung masjid sakitu we. Malahan yang banyak yang datang itu ada kemungkinan mungkin dari yang jauh. Kenapa? Karena yang mungkin menempel itu belum ada inayah dan irodah dari Allah. Jadi gampang ka dieuna ka urangna. Tong maksa anu embung ngaji masa kitu we. Mending keneh ngadagoan anu datang gitu. Daripada kita memaksa kepada orang yang tidak mau begitu. Nah, ini yang pertama. Jadi ada inayah, ada irodah. Begitu. Kemudian yang kedua, ini yang kedua. Yang kedua, ibu bapak, la takumul usrah, satu keluarga itu tidak akan tegak dalam mendidik keluarganya kalau di antara keluarga itu al-juhalah yang kasiful ilma. Kalau nanti ibu bapak tidak ada kesempatan untuk belajar, begitu kan? Makanya harus ada kesempatan belajar. Kenapa? Karena selalu ada yang baru, begitu aja. Selalu ada yang baru. Bu, simkuring sok nerangkeun kieu nya, baheula pa lamun urang gaduh TV teu make teu aya soraan jeung teu aya non, teu aya gambaran, eta teh baheula teh TV teh dikitu-kitu. Digebragan gitu, lah tawa dieuneuk-euneuk jol hurung deui we eta teh. Nya. Tapi sekarang beda. Kenapa? Karena televisinya digital. Sekarang pakai septic yang nanti atau yang nanti kabel-kabelnya tidak terlihat. Kapungkur ge lamun budak baung teh dikibrak-gebrak ge gampang. Budak digabrot ge butar nurut baheula mah. Sekarang tidak bisa. Kenapa? Karena sudah berbeda lagi. Makanya harus terus ada belajar. Ini kenapa? Karena ini adalah sebuah teori. Makanya nanti kita di sini ibu bapak kita belajar bukan apa? Bukan untuk memberikan sebuah gambaran, apalagi tadi dikatakan bagaimana cara mendidik anak menurut Ustadz Ucu. Saya menurut Ustadz Ucu. Nah, kenapa? Bagaimana mendidik anak agar betul-betul kita pahami cara ataupun mengatasinya. Ustadz justru sekarang akan fokus bagaimana mengarahkan anak yang suka membangkang. Ta eta nu rada hese mah. Budak loba ngalawan ti mana mimitina.
Ari pek teh usad lain budak nu ngalawan teh saha? Ternyata bukan anak kita, tetapi apa? Pasangan kita yang sering melawan itu. Makanya kuncinya ada apa? Al-walidu. Ini yang pertama, Pak. Ini yang pertama dulu. Ini dasar-dasar normatif ketika kita mendidik. Al-walidu awsatu babil jannah. Bahwa orang tua itu adalah apa? Dia itu adalah awsatu setengah daripada pintu-pintu surga. Pak Insyita, jika Anda mampu maka kalian buka katanya pintu itu. Tapi kalau kalian tidak mampu maka itu akan terlewatkan dan itu akan diambil oleh orang. Artinya kunci yang pertama adalah orang tuanya dulu harus benar. Orang tuanya dulu harus benar. Mata lamun bapak mayunan murang kali, urang heula nu bener. Sakitu we. Sabab budak mah bakal ningali urang nu paling pokok. Ya. Satu begini. Kalau ibu bapak menanam padi, rumput bakal jadi, Pak. Ya, tapi lamun urang melak jukut ari bakal keluar pareman. Toh sakitu we eta ilmu hiji eta ngadidik budak mah kitu. Kalau ibu menanamkan kebaikan maka yang jelek bakal muncul. Tapi kalau menanamkan yang jelek yang baik tidak akan muncul. Satu poin itu. Satu poin dulu. Bapak ibu tanamkan yang baik wayahna bakal barijil jukut. Jukut iya jukut iya jukut iya tong protes kan baik. Aduh senanda temelak jukut tapi bijil kan baik dan jukut nah yang bijil ku urang dilawan punya kan we babat deui engke paheula-heula jangkung we pokona mah kitunya nah jukut nu ngajangkungan leuwih teh heula atawa pare anu ngajangkungan leuwih teh tergantung kita. Kenapa? Karena kita tidak bisa menolak. Kalau Anda menanam atau menanam padi maka rumput akan tumbuh, tapi kalau Anda menanam rumput maka padi tidak akan mungkin tumbuh. Jadi dasar yang pertama yang harus dilakukan oleh orang tua apa? Tanam dulu kebaikan, wayahna engke ibu bapak masalah bakal muncul sakitu we. Jangan dihindarkan. Kenapa? Jukut makeun we sanajara radi we heula. Kumaha engke we? Naon sababna? Baru kita pelihara bagaimana agar si jukut eta teh teu leuwih heula panen. Jadi kumaha tuh? Lamun diantep wae engke teh jadi jukut di heula panen ari pare eueuh teu kaluar. Kenapa? Karena salah kita mengurusnya begitu. Ini yang pertama. Cobian geura ibunya ya, lamun urang dibawa soleh sok loba bu gogodana, lamun dibawa salah mau loba gogoda sakitu we. Nya mun urang rek mun ibu bade dibawa salah da loba gogoda. Naon sababna? Rek digoda kumaha pan geus salah. Setan mah moal ngagoda kanu migawe goreng sakitu we. Setan mah ngagoda kanu migawe hade sakitu. Manya keur kanu maksiat digoda ku setan. Nya geus jababaturanana eta mah. Menggoda itu karena apa? Karena dia baik begitu kan. Ibu juga siap. Kenapa? Lamun murang kali disakolakeun ngarah soleh wayahna loba gogoda. Karena apa? Karena di sana ada hadir rumput-rumput yang kita tidak siap. Bagaimana mengatasi yang seperti itu? Dan ngaos ka dieu ge piomongeun ieu tah tuh. Lalawara cenah padahnya wayah kieu mah jeung ngararaji cenah keur usumna sarare tuh cek nu resep sare mah pan wayah kieu teh ngeunah sare. Padahal cenah engke we ngaji teh cenah bada duhur. Pinahkeun ka duhur ngaji teh lalawara aya nu ngomong keneh. Cenah ngaji bada duhur cenah keur ngeunahna sare na jeung ngabaso. Apaan tadi ge geus jam 10. Nya dibawa jam 9:30 diomongkeun keneh, dibawa kana duhur diomongkeun keneh. Padahal cenah pangaosan teh cenah sore cenah ngeunah keur tiis cenah tingali suasanana ge alihkeun ku urang teh bada asar. Geus bada asar teh nu ngomong aya keneh, padahal nya tuh nya bada asar mah maju ka sore sakoroream kitu. Atuh rek iraha atuh initna keur anu bu bagi orang yang dia tidak senang aya wae alasanana. Ari urang mah alhamdulillah rek jabam saraha ge. Kenapa? Karena kita kudu harus disiapkan ketika menanam padi, rumput-rumput itu akan selalu hadir dalam kehidupan kita. Jadi ustad deh bu loba jukutna lalawara. Naon sababna? Lamun teu loba jukutna moal jadi engke moal panen sakitu. Lalawara da gogoda ge leuwih gede atuh. Ya, meni raosna jadi ustad mah cenanya meni ka ditu ka dieu saur saha raos kumaha sok cobian gantian geura ngeusi di dieu. Lalawara itu ngange kursi ieu teh da teu enteng ieu teh. Ibu bisa kukurilingan kieu guys. Teu biasa mah. Karena apa? Karena ada teori yang kedua. Teori yang kedua, anak tidak butuh retorika dari orang tuanya, tetapi anak butuh perhatian dari orang tuanya. Itu yang kedua. Ini dasar-dasarnya dulu. Anak itu tidak butuh retorika dari kita.
Ibu bapak urang hebat ge anger we retorikana di hareupeun budak mah eueuh nanaon. Sampai saya begini, Pak Ustadz, saya kalau ke kampus pada suntangan sana mahasiswa hareupeun budak mah dikitu sana dikepeskeun. Ayah, adek, ini ayah pulang kepeskeun sana abdi teh sana. Padahal di ditu mah diciuman sana pandangan teh ku mahasiswa, di dieu mah sana ku budak dikitu. Tuh tinggal lipanya. Naon sababna? Karena anak tidak butuh retorika orang tuanya. Anak itu butuh apa dari orang tuanya? Bukan butuh retorika. Karena tidak sedikit orang tua yang hebat di depan orang lain tetapi di depan anak nang ieu, Pak. Iya, aya nu diasupkeun ka penjara ku budakna. Naon sababna? Padahal dia seorang apa? Motivator hebat itu. Sampai motivator tingkat nasional ataupun tingkat apa Asia Tenggara. Tapi bayeun murang kalina kumaha lebetkeun. Karena apa? Karena anak tidak butuh retorika dari kita. Anak butuh apa dari kita? Butuh perhatian dari kita. Punten ibu, mun ibu aya mun ibu doktor, ibu magister, bapak sarjana, hareupeun budak mah leungit kabehanana gelar teh. Leungit kabehanana gelar teh. Saya jadi ustad can pernah budak manggil ustad ka simkuring. Nya da begitu gok teh jo Ustad Ucun teh sugan Pak. Nya urang kali jol papa kitu we sing teh iraha budak nyebut ustad ka simkuring. Nah sing teh ari jamaah ustad damang papangih nyerebutkeun ustad budak mah henteu. Sing teh hayang ngadenge budak nyebut ustad henteu, Ustad Ucu pun anak we ditaros mah dek siapa nama ayah Ucun Hadbudin teh nyebutkeun ustad kira coba. Nya karena apa? Ibu juga sama. Profesor itu di depan mahasiswa, doktor itu di depan mahasiswa kalau ngadosenan. Hareupeun budak mah weuh gelaran, urang mah teu aya. Saya sadayana hareupeun budak mah teu aya gelaran. Jangankan di depan anak, di depan pasangan saja gelar itu tidak berpengaruh. Tidak berpengaruh. Istri saya juga sama. Jamaah mah anu minta dipontok. Pamajikan mata di foto. Nya. Beres pangaosan teh usah punten dipoto heula bocong matara laek dipoto jeung simkuring apa nya artinya apa ternyata di depan pasangan pun ternyata tidak ada pengaruh maksudnya adalah apa bukan retorika yang dibutuhkan oleh mereka bukan retorika. Jadi ibu bapak siapkeunnya ini urang keun bae da teu kudu pinter-pinter teuing hareupeun budak mah anger we ilmu saluhur-luhur ge anger bakal naon bakal saeutik sakitu we. Kenapa? Karena kecil di depan anak kita itu. Kenapa? Yang penting bukan itunya. Da budak mah butuh hate lain butuh otak itu aja. Butuh hate budak mah. Sawios bapak teu kuliah ge ibu teu kuliah sawios nu penting mah dihareupeun budak we dihargaan sakitu we. Ini cerita dulu sedikit Pak ya supaya engke nyambung. Engke kusa di pasian tipnya. Mayunan murang kali sok ngalawan sakitu we nya. Jam 10 beres ngalah tiluak liuk kana jam sakitu we lah ya. Ada cerita ini kebetulan saya bikin riset ya di Singapura dengan dengan orang tua jompo ngobrol anu jarompo opatan tiga apa dua nenek-nenek yang dua kakek-kakek sudah ngobrol yang satu ngobrolnya begini ya Pak alhamdulillah katanya anak saya yang satu sekarang jadi pilot. Setiap hari anak saya terbang ke luar negeri. Dan saya bersyukur, katanya apa? Alhamdulillah, walaupun saya tidak pernah bertemu dengan anak saya, karena anak saya sekarang terbang kemana-mana, walaupun saya tidak pernah dibawa oleh anak saya. Kemudian si kakek yang ini, barusan anak saya telepon, katanya lagi di Swedia. Dia cuma telepon. Saya disimpan di sini. Dia cuma nanya, ayah baik-baik saja ya di rumah jompo? Iya, begitu. Ini hebat ini Pak. Kemudian nenek-nenek yang kedua ngobrol lagi. Oh iya, bapak beruntung ya punya anak pilot bisa keluar negeri, tapi bapak darah dibawa. Ya, akhirnya nenek ini ngobrol yang kedua. Anak saya 3 katanya, dan hampir semua jadi kepala. Yang satu direktur ini, yang satu direktur ini, yang satu dia kepala ini. Dan anak saya perempuannya 3 dibawa oleh suami-suaminya. Akhirnya saya dititipkan di sini. Nah ini ya, saya dititipkan di sini karena di rumah tidak ada apa. Karena tidak 3 anak saya semuanya dibawa oleh suaminya. Kemudian si kakek yang ketiga, lalu dia ngomong lagi. Kebetulan anak saya punya 2. Dan sekarang anak saya semua di luar negeri karena menjadi arsitek.
Yang satu lagi di Jepang sedang melanjutkan S3. Yang satu lagi katanya dia mau jadi profesor. Tetapi saya dititipkan di sini. Tapi saya bersyukur barusan telepon. Gimana katanya? Sekarang gimana, sehat? Alhamdulillah katanya. Maaf ya, aku tidak bisa pulang 2 tahun ke depan. Itu anak saya katanya. Nu hiji nini ngahulang. Sarua ngahulang nini ieu. Naon sababna teu bisa nerangkeun budakna. Lalu yang tiga yang rumah jadi yang jompo ini nanya, nenek, kalau nenek siapa anaknya gimana, sukses enggak katanya, kan anak-anak kami sukses. Sini nih ia nyebatkan kieu. Anak saya katanya ditinggalkan suami oleh saya, ditinggalkan bapaknya ketika usia 15 atau 12 tahun. Dia mau melanjutkan SMP tidak mampu karena saya sudah ditinggalkan oleh suami. Akhirnya anak saya jadi angkot. Jadi supir angkot. Lain jadi angkot. Ya. Si nenek ini ngobrol, si ibu ini ngobrol, anak saya cuman jadi supir angkot. Saya tidak lebih beruntung dari kalian. Anak-anak kalian menyimpan di sini, tapi anak-anak kalian sukses. Tapi anak-anak saya cuman supir angkot. Tetapi barusan telepon saya, anak saya yang supir angkot mau jemput saya. Nah, begitu. Dia mau menjemput saya katanya sebentar lagi. Baru dia ngobrol begitu, lalu dari belakang pintu, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Ibu, lalu si ibu yang keempat ini tersenyum dia. Dia tersenyum. Kemudian yang mengatakan, itu anak saya yang supir angkot mau menjemput saya. Lalu si ibu ini digabruk, Bu. Lalu kemudian dia ciumi tarangnya. Kemudian, mah senam mam ibu, ayeuna urang uih yuk entong di dieu. Yuk urang sareng we jeung abdi di ditu. Tu aya tuang-tuang, aya henteu-henteu cenah. Yuk urang sasarangan we. Saya tidak tega menyimpan engkau di tempat ini. Akhirnya ibunya dibawa, kemudian yang satu dia dibawa atau yang satu ini dibawa dan dia sumringah. Walaupun anaknya jadi supir angkot, tetapi dia kemudian menjemput ibunya. Nutilu cerik. Ya Allah katanya, ternyata saya disimpan di tempat ini tidak tahu anak-anak bakal sukses seperti ini. Ternyata saya disimpan oleh anak saya diri. Saya ngobrol langsung begini, kaduhung boga budak, apal rek diteuneun di dieu mah moal boga budak ka Allah. Itu jawaban yang di rumah jompo. Paham? Ibu siap disimpan bapak? Lan? Itu kenal Rasulullah, ya jujur siap deh. Mun eueuh nu ngurus simpen di ditu. Kenapa? Nya di dia mah bisa ngobrol, da jeung budak mah teu bisa ngobrol cenah. Wayahna wes nada sariribu kabehanana. Akhirnya itulah yang terjadi. Jadi ternyata yang membuat orang itu bakal memahami sebuah kehidupan itu ya di sana kuncinya. Aya di nomor 2, wayahna we. Kenapa? Karena anak tidak butuh retorika kita. Anak itu butuh itu. Akhirnya dijemput oleh anaknya dan dia kemudian bahagia. Lalu 1 minggu sekali ngalongo kadinya. Nu itu mah ceuri keneh si ibu nu ieu mah geus bunga ayeuna teh. Ya. Maka Ustadz kenapa bisa seperti itu? Karena anak itu seperti gelas. Itu nomor 3. Kenapa seperti gelas? Gelas ini itu ibu mau diisi apapun dia tidak akan menolak. Anak seperti gelas. Ibu bapak isi apapun dia tidak akan menolak. Kenapa? Rek diasupan kopi mangga, rek diasupan si herang mangga, rek diasupan susu mangga, bade jus ge mangga. Gelas matalah protes. Aya gelas kieu ibu bade ngalebetkeun bapak ngalebetkeun kopi cek gelasnya entong abdi mah ada spesialis kanggo susu. Tidak ada gelas yang seperti itu. Atau ibu mau masukkan air herang kemudian gelas ngomong, "Jangan, aku suka-suka atau suka jus," katanya. Enggak, begitulah otak anak. Semakin Anda dijejeli dengan apa yang ada, kenapa dia? Karena dia seperti gelas. Budak mah gitu we, lain tong nyalahkeun murang kali. Lamun budak aya masalah buat ting eta teh nu diasupkeun teh lain cai anu kahayang budak. Caina nu kahayang urang. Padahal si anak gelasnya seperti itu karena emang seperti gelas. Makanya itulah kuncinya bagi kita. Kamurang kalima entong dijajelan anu berat dina otakna. Nya. Nu dongeng kamari ustad gini kan. Begitu buka sakola geuningan. Budakna sare keneh geus parebut bangku, geus coba. Ibu bade kamarana ieu cenah bade nyerian bangku. Nah bade nyerian bangku. Mun cenah pun anak mudah-mudahan we di bangku nu kahiji cenah.
Ngarah naon? Ngarah pinter. Ari pinter mah lain ku bangku, ku otak. Budak ngagaul lerere keneh geura di kamar, inungna geus pareput bangku, geura coba. Sanes di dieu, sanes di Cikanitri. Di Bandung tapal hidinya 3 meter ti dieu. Nah, begitu. Ya kapeung kitu urang teh nya. Akhirnya apa? Ya terjadilah seperti itu. Inilah 3 dimensi yang paling pokok, Papa. Dalam hadis tadi liwat Imam At-Tirmidzi, al-walid ausatu abwabil jannah fa in syi'ta. Jadi orang tua itu adalah dia setengah dari pintu-pintu surga. Jika Anda mau membukanya silahkan, tapi jika Anda ingin menutupnya silahkan. Dan apa? Di depan anak 3 dimensi. Yang pertama yang tadi, yang kedua yang tadi, yang ketiga yang tadi. Naon anu tadi teh? Anu tadi teh naon? Poho deui. Nya, poho deui. Bios pokona anu tadi we. Kita ibu teh mulih ti dia ditaros ku saroge. Mamah ari neme usah derangkeun naon? Dukasna usah teh da poek. Poek kumaha mun teu katingalisna jol koneng-koneng jol poek we usah teh. Oh berarti salah doa itu eta mah. Nu tadina doana Rabbi jidi ilman jadi bismika Allahumma ahya. Sawios teu naon dihampura keneh ku malaikat. Nya. Nah, lalu apa yang menyebabkan anak membangkang? Ada 2. Ini adalah sebuah realita. Murangkali mah Pak aya masana ngalawan Bu. Budak mah aya masana Bu ngalawan keun wios teu nanaon. Nu urang nu penting mah cing sabar we mayunanana. Yang pertama adalah apa? Anak ada masa egosentris, itu usia 4-5 tahun. Disinilah kita porsir luar biasa. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu ada 3 variabel ketika kita menghadapi anak yang nanti akan seperti itu. Yang pertama, tugas ibu adalah merawat dia. Ibu mengarawat, entong ngajaga, ngarawat ibu mah Pak. Sabab naon? Sabab tugas ayah menjaga. Bedakeun, ibu mengarawat, bapak mah ngajaga. Kapan Ustadz usianya? Pada masa kanak-kanak, masa bayi, dan dia dalam masa-masa yang dia masih kecil. Ibu tugasnya merawat. Makanya saya kemarin menyatakan begini, punten, lamun sok nitipkeun budak kan ini jeung aki tanya heula, lamun teu ridho budak sok baung sakitu we. Budak sok loba masalah. Ya. Mak punten nitip senanya abdi jeung si Aa cenah da sibuk di damel cenah ieu nitip we cenah cek indungna teh jeung atuh ka dieu jung cenah ujang jeung neng adirek digararawe mah bae ku emak dicekel cenah budak teh kade punten Bu lain masalah dicekelna ridho teu. Kenapa? Kalau orang tua tidak ridho maka itu akan muncul karakter yang dia tidak akan sama dengan keinginan kita. Punten Bu Bapak, saya seringkali menghadapi anak yang dia ternyata karakternya luar biasa tetapi itu ternyata kuncian di mana? Da sok diurus ku ninina jeung akina tapi teu sajalan jeung indung bapana. Jeung anu paling pokok mah di mana teu ridho. Daya hadisna, paman radio palahu ridho walaman sahito palahu suktu. Orang tua kalau dia memegang cucunya, dia ridho bakal dipikari ridho ku Allah. Tapi kalau orang tua memegang cucunya kemudian dia marah dan kesel, si budakna sok pika keseleun jeung piamekeun. Sakitu we. Hadisna aya. Nya. Entong gampang nitipkeun ka inu ka nini, entong gampang. Kade taruh selah hatena bisi ngaganjel. Nya, sabab ieu dicekel ku lain dicekel ku urang nu ngalahirkeunana. Da alasan teh atuh da abdi jeung si Aa sibuk cenah teu bisa nyekel budak. Sok ka sini ka nininakeun. Kemudian nanya, atuh neng atuh mayar ka bisi ngange baby sister atuh. Mun cenah da baby sister mah mayar. Ari ka mama gratis coba geura. Ari ka inu geura jeung ka aki ka bapa nyebutkeun gratis nah kitu. Ari tempo pere Sabtu Minggu tara dibawa ka restoran geura. Ari mana geleuyeung budak teh mun pere teh nya jeung budakna piknik ka ditu ka dieu begitu emak moal dicanak geus emak cenah bisi nyeri awak kitu. Atuh cenah geus di dieu cenah mama teh kudu eta. Sampai begitu Bu, sampai begitu ya. Ini hadisnya ada loh Pak, hadisnya ada. Jangan nitipin anak ke neneknya, jangan nitipin anak ke kakeknya. Kalau dia tidak ridho, tapi kalau dia ridho, insya Allah Allah akan ridho. Tapi kalau dia tidak ridho, anak itu akan bermasalah. Begitu aja. Anak itu akan bermasalah. Karena yang tugas merawat siapa? Ibunya. Yang tugas menjaga siapa? Ayahnya. Begitu. Mata cabut deui we. Mak ridho teh. Iya nyepeng si adek nyari ridho neng geus cokot teh
Nah geus jawaban gitu kumaha atuh ari borek dipaksakeun mun wayahna we namanya da abdi kumaha cenah ieu imah can kabayar can lunas cenah kitu kayak geus lunas mah insyaallah cenah dicanak budak teh heupan 15 tahun budak kaburu gede atuh. Apan ciciranna teh 15 tahun dikeun ka 25 tahun atunya. Mata begitu lunas we beres budakna geus dewasa atuh. Ma atuh lunas ayeuna mah geus gede budakna ya. Ya. Aya nu eta teh geuningan beres bunya imahna lunas 15 tahun budak ngabadakan ma alhamdulillah cenah bumi mah tos lunas ayeuna teh 15 tahun tapi rek nyicil deui mobil lain. Jadi cenah teruskeun budak teh cenah di emak kitu geura. Nah, begitu. Saya ngobrol gini, Pak, Kalau saya nitipin anak saya dulu gitu ya. Saya nanya, "Mak, ikhlas teu?" Ah ucu cenah bisi emak teh bisa cokot teh canak we ku ucu gitu. Itu ibu saya ngomong begini. Entok cenah bisi emak teh ikhlas, bisi aya naon jengkel karena pikiran. Tah eta, tapi bersih betul, Pak. Kenapa? Dia tidak mau anaknya bermasalah ke depan. Tarik we kusim kuring geus ka dieu. Entong naon sababna? Bisi ngahesekeun kolot. Tah nya. Dadah ngaharulang kieu teh kumaha? Nya. Katingali sok mahapekeun budak teh. Nya teh naon. Tapi gini kan Ustaz abdi mah bager cenah murang kali dititipkeun ka ninina berarti ridoeun. Sakitu. Berarti ridoan. Nah, eta mah dina hadisna ge paman radiya falahu ridho wa man sakhita falahu sukhtu. Kalau tidak maka itu akan sukhtun. Apa sukhtun itu? Budak teh bakal loba masalah. Nah, itu kuncinya di sana. Ya. Alhamdulillah ini Bu, ya, ini alhamdulillah. Saya alhamdulillah begitu. Ya. Mata kidingan kitu. Budak mah tingali lamun ka urang minta duit keur jajan ku indung bapana mah dicarek. Da pasti lumpat kan ini jeung akina. Yo langsung tuh kan nenek cenah. Naon si nenek mah bager cenah. Lain bager, naon katingali sabab di ditu ditolak. Manya di ditu ditolak. Akhirnya apa? Tidak sinkron. Murang kali bakal ada pelarian kalau dia tidak dilindungi oleh ayah dan ibunya, dia akan mencari pelindungan kepada kakek dan neneknya. Itulah yang terjadi namanya ambiguitas psikologis. Si anak terkadang plin-plan dalam menentukan sesuatu sabab tidinya kene geus diajarkeun plin-plan. Maka ketika anak dewasa, ibu, ini Pak, anak ketika dewasa, maka tugas kita adalah apa? Titipkan, awasi anak kepada 3 poin. Sok, sekali deh. Jadi mayunan murang kali nusok ngalawan teh hiji karena faktor egosentris. Yang kedua adalah faktor kognitif. Apa kognitif Ustaz? Karena dia mulai memberikan atau mulai mendapatkan input di dalam otaknya bahasa-bahasa yang berbeda. Terkadang dari temannya dia jadi membantah. Padahal mah keur anjeuna can diajar lila mah punya keur can sakola biasa-biasa tarang ngalawan budak teh. Tapi begitu tos sakola input ini masuk akhirnya apa? Kognitif di dalam dirinya bertambah. Nah, artinya bahasa-bahasa di dalam hidupnya semakin banyak. Jadi ayeuna masih budak teh jadi boga bahasa kumaha ngalawan kolot. Tadina mah teu aya tadina mah. Ngan begitu budak teh ngandegang gedean jo langsung bahasa ieu asup bahasa ieu. Maaf Ibu, Bapak belum pernah kan ngajarin anak dengan bahasa binatang belum kan? Tapi nah budak bisaeun. Apaan ti luar informasina asup. Kenapa? Karena kognitifnya kan sudah berkembang dia. Apapun yang dia atau yang dia serap itu masuk ke dalam otaknya begitu. Makanya ini yang terakhir dari saya. Terakhir dalam artian di sini. Ibu bapak kalau anak sudah dewasa awasi dengan 3 poin. Ini cara kita menghadapinya. 1, awasi dengan ilmu. 2, awasi dengan iman. Yang ketiga, awasi dengan akhlak. Itu saja. Sabab orang mau bisa ngakod budak SMA. Murang kali tos semua alimin SMA mah mau bisa diakod-akod ku urang. Keur murang kali mah bisa digendong kieu. Ari geus budak SMA terus tos kawin kumaha? Ustad pun anak tos nikah kumaha atuh ngadidikna? Awasi dengan 3. 1 dengan iman, 2 dengan ilmu, yang ketiga dengan akhlak. Itulah cara untuk mengawasi anak ketika dia sudah dewasa. Kalau masih masa pertumbuhan, masih dalam perkembangan, itu aja ibu yang merawat, bapak yang menjaga. Nanti ketika sudah itu awasi oleh 3 ini. Yang pertama adalah apa? Awasi anak kita dengan iman. Itu pertama. Non iman teh diajar tauhid. Belajar tauhid yang benar.
Ken bae Bapak Ibu puntennya, ken bae budak teu apal naon ge. Teu kudu apal saha Isaac Newton, teu kudu apal saha Graham Bell, tidak perlu dia hafal Thomas Alva Edison. Nu penting mah apaleun we saha nu mere lampu teh Allah sakitu we. Dan ke mau ditanya di jero kubur cek malaikat teh, siapa pencipta listrik? Budak tidak pinternya. Oh eta cenah Graham oh eta Thomas Alva Edison. Asup ke surga. Moal. Dua kali taruh segeneu mah man rabbuka man nabiyuka ma kitabuka eta anu kudu dijawab ku budak engke dina jero kubur mah. Da moal nanyakeun saha anu nyiptakeun kapal terbang. Moal ditaruh siapa yang menciptakan apa, yang menciptakan apa, menciptakan ini telepon, tetapi akan ditanya siapa yang memberi lampunya atau yang memberi sinarnya, siapa yang menerbangkannya. Ternyata kemarin terbukti ada sebuah pesawat jet pribadi, dia jatuh padahal pilotnya sudah mahir dan pilotnya sudah kurang lebih 395.000 kilometer dia mengendarai atau mempilotinya, tetapi kemarin jatuh. Kenapa? Si bos ini berkata seperti ini, pilot ataupun kapal ini tidak mungkin akan jatuh. Ternyata di luar dugaan itu. Ternyata disebut tauhid, Pak. Kabudak ajarkeun eta. Naon sababna? Karena saya kemarin berapa bulan yang lalu saya didatangi oleh seorang ibu, dia menangis di depan saya, dugikeun ka Ciramai jeung ibu carogena, nama Ustad pun anak uih di luar negeri ayeuna teh percaya ka Allah. Di sana disekolahkan. Kenapa? Karena di situ diajarkan lingkungan yang tidak bertauhid. Akhirnya lila-lila dipisahkan ti indung bapana, di ditu dimomoy dengan ajaran-ajaran ateisme. Akhirnya anaknya pulang ke sini tidak sholat dan dia malah begini, "Mamah, da Allah teh moal aya moal gitu." Begitu. Nah, ujang ayeuna liren sholat, da teu aya Allah lagi. Begitu, Pak. Coba Ibu, lamun tos kitu kumaha? Nya berat ka urangna kumaha. Ini kan salah satu bentuk perlawanan, pembangkangan tetapi halus begitu kan. Tara suntak-sentak ka kolotna mah ngan kitu we, diajak salat budak teh ngaleos nya. Lamun diajak ngaji ngaleos, teu ngabangka henteu tarik sorana mah ngan kitu we, pembangkangan secara halus. Jadi ajarkan tauhid kepada anak. Ajarkan, awasi dia dengan iman kita, dengan iman yang diajarkan oleh kita. Nya sahartos banyak Ibu kartos. Jadi ken bae budak teu apa saha nu nyiptakeun lampu jeung nu nyiptakeun telepon, nu penting mah apaleun we. Ieu di mana telepon teu nyambung kunaon sakitu we. Anu nelpon ka sim kuring, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ieu Ustad Ucu." "Sanes na ieu mah." "Ucu ieu." "Oh, sanes Ucu Najmudin." "Sanes tuh tinggal Pak." Beda nomor hiji, kuduna ka Ucu Najmudin, jadi ka Ucu yang lain. Beda hiji nomor teh. Emang anu nangtukeun eta teh teleponna sanes beda nomor we teh nyambung sakitu we. Ceuk Allah teh nyambung mah teh nyambung we. Sakapeung giringan punya caroge mun aya nu nelpon jol naik kana para. Begitu naik Bapak nah di para daya sinyal atuh dihanap ge sarua we tanya sinyal mah tapi salah kita yang kaluhur. Non sabab neangan sinyal tinggal Pak. Padahal nomorna tos nyambungnya. Ceuk Allah teh moal aya sinyalan di dinya mah teu aya Pak. Teu aya Bu. Tah kartos. Jadi ajarkeun mah eta. Ini tauhid namanya. Ini tauhid namanya. Kalau dalam ilmu parenting itu disebut apa? Kalau anak sedang minum, maka lihat dia minum dengan tangan mana. Anda tidak perlu dia marahi, cukup pindahkan gelasnya. Itu tauhid namanya. Murang kali teh kieu teu. Urang teh katinggal. Adek saya pindahin ya ke tangan kanan. Beres, tuh kudu diamekan. Tauhid tidak butuh marah, tapi tauhid butuh pengalihan, begitu. Butuh pengalihan. Ada minumnya sama tangan kanan ya, ku ibu we dikit lah beres sakitu ge. Tauhid napal geura di dieu geura sok. Nya. Cobi ari bobo anu sae mayun ka mana? Lan? Ka mana? Ka kanan. Terus pandanganna di mana? Dina ari ibu bapak osok ngawitan gitu. Lan? Ah poho. Lolobana mah rek asup ka masjid ge kuduna mah sampean katuhu, kaluarna sampean esa sakapeung mah teu semikiran sampean, pokona blus we asup nu penting mah. Malahan malah mun bade ka jaman sampean kenca mun kaluar sampean katuhu, keur kabelet mah ditajong pantona ge.
Kajelang teh duanana pantonya di kitu ditajung pantona teh naon sabana ke kabelet. Da tauhid mah gampang diajar-ajar nu karar itu Bu. Nu arah renteng we. Makanya saya di sekolah saya diajarkan itu. Jangan dulu diajar yang tinggi-tinggi itu aja. Engke cenah tuang ieu lebat ka zaman kieu, lebat kana masjid kieu. Itu aja. Nanti tertanam di otaknya ketauhidan begitu. Tertanam begitu ya. Sok hiji deui Pak urang contoh ngarah gampil Bu ieu mah. Da kudu loba contoh ngaji mah. Lamun geus dicontohan teu kaharti keneh berarti nu belet saha? Anak lagi makan, aya remeh, ngagacelok. Remeh teh kemudian tidak di piringnya. Jangan dimarahi, biarkan aja. Ibu ya, remehnya diambil, kemudian ibu ngomong begini, "Dek, bukan remehnya yang sepele, tapi yang untuk jadi remeh ini membutuhkan ribuan orang." Begitu aja. Pandek jadi remeh teteh loba jelema nu terlibat nanya. Saha nu tebar, saha nu macul, saha can kudu butuh muning. Wah, kabehanana teteh min. Akhirnya satu remeh ini anak belajar bertauhid. Saya begitu. Dulu saya di pesantren, guru saya ngomong begini. "Cuk, pangnyenakeun cikopi." Saya bawa cikopi itu, disimpan di depan guru saya. Guru saya ngomong begini. "Saya bukan menyuruh mengambil air kopi, tapi dengan cai kopi segelas ini melibatkan ribuan orang. Anda harus bersyukur kepada Allah." Nah, itu tauhid namanya. Sabab hoyong kopi segelas teh ribuan jelema terlibatna sakitu we. Aya tukang ieu, nepikeun ka jadi kopi segelas sakitu we. Kartos eta tauhid. Aya nini sumping ka ustad. Pak Ustad, kumaha cenah mayitna loba kokoloteun sabaraha mah nyiswa 72keun bae da geus kolot beres sakitu we. Naon sababna daripada diterangkeun kan lieur. Oh, mah kokoloteun teh ti dieu mimitina akan lieur atuh. Nu penting mah kitu we atos kan jawaban keur ini mah enteng. Nah, kunaon Ustad cenah kumaha ieu mah kokoloteun keun mah da geus kolot beres sakitu. Aya di torojol ibu-ibu nyeri tuur. Ustad abdi cenah mah teh nyeri tuur wae naon lalongna atos we mah berarti aya tuuran keneh beres sakitu. Da diterangkeun hese. Oh mah eta teh namina osteoporosis. Ini ada gejala dari sini. Kan lieureun. Lieureun diterangkeun kitu mah atos we. Mah kunaon Ustad naon obat nyeri tuur? Syukuran ka Allah. Naon sababna? Mah teh berarti aya tuuran keneh beres. Hoyong mah teh nyeri tuur mun kumaha? Leungit kana tuurna. Kan enteng kata lamun anu nerangkeunana dokter lamun ku dokter diterangkeun naon sababna nyeri tuur ari ku ustad mah sakitu we nu nelpon ti Palu Pak Ustad kumaha mayunan suami nu keras kepala ibu syukuran ka Allah berarti salaki ibu aya sirahan keneh tos sakitu we. Kenapa? Karena kan kita masalahnya apa? Tauhid ini kan harus cepat. Tauhid harus cepat, jangan dibawa bertele-tele. Orang tidak percaya begitu. Kemarin di Swedia, Quran dibakar di depan konsulat-konsulat. Tapi 125 orang mahasiswa masuk Islam karena hanya digilekeun ku Allah saayat surat Az-Zumar 42. Beres sakitu we, tauhid mah. Naon sababna? Ajarkan itu Bu. Qur'anna diduruk ku ayat Quran saayat itu masuk Islam banyak berbondong-bondong. Harus yakin itu dengan ketauhidan kepada Allah. Tah eta. Jadi mun murang kali sakola jurusan naon teu kudu dipikiran. Naon sababna? Sabab cantang tuh budak rezekina tina jurusan nu eta. Sakitu we, tak tauhid damina. Bunda, aku tidak diterima katanya di sana, keun bae di mana we? Beres. Urang mah jol disusul kieu. Kenapa tuh kamu tidak diterima di sana? Kamu tidak belajar kan lieur anu diajarna itu urang nu milu mikiranana. Ini cara saya begitu. Kemana nang juga gitu? Papa nggak diterima di jurusan itu, nggak apa-apa ya. Mau jurusan apa? Mun hadok kadi anu kadinya we nu asup. Nah, tadi papa teu naon kan nu diajarna kan neng. Da papa mah teu milu diajar. Nya, ulah nepikeun ka budak nu diajar lieur, urang ge diajar, urang ge milu lieur mikiranana. Tah urang mah sakapeung teh sok kitu, Ibu. Urang sakapeung sok kitu. Model nitip budak TK. Ongko disakolakeun tapi indungna narolol dina kaca. Itu karena disakolakeun narolol keneh mah tuh. Narolol ge dina kaca geranya nepikeun ka tamat. Budak mah jajan 2000, indungna mah geus beak 20.000. Cek salakina teh cenah mama itu jajan budak teh asa gede TK teh lain budak nu gedena mah mama. Tah gitu. Ya, jadi ajarkan dulu ketauhidan. Anak mau keluar nih, dia lupa tidak pakai helm.
Ibunya nggak manggil, Neng, pakai helm gelis. Itu nanti ada polisi ya. Nanti kamu ditilang. Balik deh budak. Di helm 2 kilo. Jepret di helm kan. Balik budak kena motor. Budak pohok teu make tiung. Ku urang teu dicalukan. Naon sababna? Tauhid didinya. Padahal tiung mah 2 gram. Tapi naha teu dicalukan. Keun bae hak manehna we. Dina di helm dicalukan eta. Nggak bisa itu ge. Neng gelis ini sayang, pakai kerudung ya. Nanti ditilang sama malaikat. Pan udah bisa gitu eta teh. Nya. Tauhid mah eta we Pak saenteng eta. Nya, ajarkeun anu ararenteng. Kenapa? Itu ajaran-ajaran tauhid. Ya. Ajarkan keimanan kepada mereka, awasi keimanannya. Yang kedua, awasi dengan ilmu. Ya. Kenapa? Karena dia akan selalu berkembang. Satu hari dia harus ada ilmu baru, walaupun tidak di sekolah tapi dari perjalanan hidupnya. Ya. Makanya Ibu, Pak, kemarin ya saya ikut training langsung dan ternyata ada ahli dia mengatakan seperti ini. Jangan dibiasakan anak pulang sekolah ditanya pelajaran karena itu akan mengganggu neuron saraf-saraf otak dia. Kalau anak dia pulang sekolah tanya dia bahagia tidak di sekolah, begitu itu. Itu ilmu itu. Saya kan orang makia, kumaha neng, barusan deh pelajaran matematikanya pusing tidak? Iya bunda pusing. Oh iya ya, mudah-mudahan ya kepusinganmu tidak merepet ke mama. Orang nanyakan pelajaran, gimana pelajarannya? Kan orang sok nanyakan gitu. Sekarang robah Bu, kalau anak ingin diawasi dengan ilmu, kalau anak sekolah pulang tanya, hari ini bahagia enggak? Oh iya bahagia saya di sekolah. Berarti apa? Dia tidak akan terjadi traumatik dia. Tetapi kalau kita tanya pelajaran, itu bisa jadi trauma dirinya. Harus. Oh bunda hari ini aku tidak bahagia. Kenapa? Ada teman aku yang membuli. Oh nggak apa-apa ya. Nanti kita bantu ya bunda tidak akan. Kenapa? Kita coba, kita harus kuat. Nah itu bagus begitu. Jadi lamun enu ngabuli kurang ya anak kita nangis. Biarkan aja. Ada menangis ya. Iya sakit hati ya. Iya bunda. Nggak apa-apa. Terima aja dulu begitu. Eta ilmu. Da urang mah joki tong ceurik cenah atuh. Cing kuat. Nyaho ceurik teh kuat eta teh. Dan aku orang titah kuat budak ngeseurik geura cobanya model murang kali labuh cenah kuat cenah kuat nyaho ceurik ari ibu budak situ geus jejerewetan nyebutkan kuat tapi ibu bagaimana cara mengawasi dengan ilmunya ibu bilang adek sakit ya iya bunda nggak apa-apa sayang kita berobat bareng mana berarti apa dia diajarkan empati begitu dengan ilmu yang dia miliki ku urang masuk disebut kuat sehingga tuh ragrag ti luhur disebutkan kuat nyawa ceurik kamu kuat ya kamu hanun kalau jadi kamu jadi luar biasa nanti ya eta sakitu budak buncunur sing kieu jangan begitu. Lamun bojo panangis hareupeun urang ulah disebutkeun tong ceurik cenah. Naon cenah meni pepesan hirup mah kudu kuat cenah. Nyaho berarti aya masalah. Gabruk ku urang. Bunda ada apa menangis? Sayang. Iya Pak, Bunda di teman-teman Bunda ini ngebully Bunda. Oh ya enggak apa-apa saya siap kita ya. Bunda silahkan aja keluarkan isi hatinya. Gitu. Jeung ceurik cenah laku. Nyerakeun geus gede cenah ceurik. Lain geus gede, geus kolot. Ya. Begitu. Ilmu itu Bu, ilmu. Ya. Matak murang kalih lamun loba idek dina taneuh eta teh ilmu. Naon sababna? Budak sok kuat eta teh, sok ririwit, moal ririwit budak loba dina taneuh mah moal ririwit sok. Nang ku urang sok loba dicarek lamun dina taneuh teh kenging main ade ya, jangan di tanah nanti kebul. Tuh. Budak teh asup ka jero imah teh kenging nolol dina kaca teh kenging dina kaca kebul budak aduh sing dari mana ya gajeleng tadi dina sofa gajeleng kayak gitu dan nggak boleh itu ada kebulan cek budak di mana kebulan atuh teh asupkeun kana kulkas gos cenah sok didinya anger we da kebul nah ari ibu kan wios teh naon ya tidak apa-apa ya malah sekarang ada sebuah riset kan anak yang belajar di outing kelas itu ternyata IQ-nya lebih bagus dibandingkan dengan indoor begitu. Itu lebih bagus. Biarkan aja karena tenanau. Tinggali muning ge tarariut. Muning tarariut. Naon loba dina taneuh sakitu we. Hepan urang teh tina taneuh ieu teh. Manya dina taneuh ulah sakitu we atuh. Budak lelek ketekan banyak bun nyorong dicarekeun tuh jadi kotor dan ti ku baju. Keun bae da urang ge tina taneuh.
Ya, cuman begitu. Makanya saya pesantren sengaja anak ada khusus acara apa? Mandi lumpur. Supaya apa? Nges budak bahagia didinya. Kak bari ngobrol di guruna di luhur. Amma yatasa alun babari asupa dibandingkan yang di jero kelas. Nah itu kenapa? Ya ilmu begitu diawasi dengan ilmu. Jadi reromeheun teh kamari di Thailand eta teh panyawat pikiran. Lain panyawat sampean ngan ibu fokus karena sampean jadi we teh cager-cager dari dia eta mah siapa yang menemukannya profesor dia mengatakan reromeheun itu adalah apa ini di sini sumber penyakitnya dan berefek kepada kaki tuh eta jadi lamun ibu alim reromeheun omean heula pikiranana bisi eta teh aya masalah sakitu nang urang fokusna kadinya tuh ilmu mah kitu we di mana we lah kitunya. Hartos Bu. 3 terakhir, awasi anak dengan akhlak. Awasi anak dengan akhlak. Apa? Attitude dia. Bukan diawasi dengan adab. Adab itu adalah apa? Itu teknik-teknik. Kalau dia attitude bukan, dia akhlak. Akhlak itu sifatun rosihotun. Kenapa Ustadz anak saya pemarah? Ada kemungkinan itu diajarkan menjadi manusia pemarah. Kenapa anak saya sering membangkang? Ada kemungkinan itu dari sana. Kenapa Bu? Kemiripan anak dengan kita tetap dalam pikiran anak berbeda. Itulah yang sering kali anak membangkang. Tetapi kalau diawasi akhlaknya, insya Allah tidak akan bermasalah ke depannya. Saya punya 3 teori. Rawat anak oleh ibunya, jaga oleh ayahnya. Kalau sudah dewasa, awasi dengan 3. Itulah tekniknya menghadapi persoalan anak-anak kita. Ibu bapak tidak perlu khawatir. Karena setiap waktu selalu ada ilmu yang baru dari Rasul dan dari Allah. Sabaung-baung nabudak anger we bakal aya solusina sakitu we. Terakhir ti Ustadznya, terakhir. Lamun aya mobil nu ruksak. Teu kudu lieur. Naon sababna? Sabab nungieun mobil tos disiapkeun cara ngomeanana. Kahartos? Kahartos? Sok sakali deui. Ada yang tidak kepaham bahasa Sunda? Ya. Ibu tinggalnya Honda, Mitsubishi, Toyota beda-beda. Naon margina gaduh kunci masing-masing. Karena yang membuat kendaraan itu sudah disiapkan kalau ada masalah bagaimana solusinya. Berarti kalau ada masalah di dalam kehidupan kita Allah sudah siapkan solusinya. Karena tidak mungkin Allah menciptakan kita kalau seandainya kalau ada masalah Allah tidak menyiapkan bagaimana cara menyelesaikannya itu. Sakit tuh. Ustad, pun anak meni baung-baung teh aya geura sok cing sabar we. Engke ge aya jalan. Ngan urang kudu sabar mayunanana. Begitu, Pak. Sim geuning mah eta we. Masalah-masalahna berat konsina aya sakitu we. Ngan urang cing sabar neangan konsina sakitu we. Cing sabar milarian koncina. Insya Allah ada solusinya. Komon kerek bangor budak eta mas. Masih kena alit Bu. Budak bedegong we aya sakitu we. Budak bedegong we aya. Nah, kembali ke hadis yang tadi, kesimpulannya anak itu akan melihat bagaimana orang tuanya membuka pintu surga dan menutupnya. Begitu aja. Mangga Ibu sakitu we cekap. Sakitu heula we. Aya patarosan?